Dipukeun kabeh jadinya 100 juta. Yang modal kawin aya, yang meuli sawah aya, yang meuli mobil aya, yang meuli setan aya. Hei, nenek, hasil kamari teh. Nah, 10 juta coy. 10 juta jeung 5 juta. Anjing, bukan kabeh ah. Bakal 100 juta ya. Simput ah, depoan kabeh ah. Put. Put. JP yuk. Urang JP JP ah. Ding, Weh, kumaha? Urang JP deui ah. JP. Masih nu kamari rek Misal JP. Kamari. Yang jadi sabaraha ratus juta gitu. 100 juta atuh. Kadang sih tarik duitnya tidak. Geus.